Bismillahirrahmanirrahim. Wa nafsul mutmainnati sareng saterasna nafsu nu aya dina awak urang samudaya teh nyata nafsu mutmainnah. Wa man syauha jeung ari tempat bijilna nafsu mutmainnah eta min latifati sirri tina lelembutanana ruhani urang samudaya. Allati ro'at anu ningali ieu lati teh qiyamal haqqi kana jumenengna Allah Subhanahu wa taala. Bi haqqil yakin kalayan nyatana kayakinan ka Allah. Fi kulli syai'in dina sakabeh perkara. Ba'da haliku kulli syai'in dina saatos ancur sakabeh makhluk. Janten saterasna nafsu aya dina awak urang dimuliakeun ku Allah nyatana nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah teh nafsu anu tenang, nu teu kagimiran ku naon-naon perkara nu dipaparinan ku Allah. Boro-boro dina bungahna dipaparinan cocobi ku Allah hate teh tenang. Su tenang teh hayang ngerintih milarian jalan tina segala rupi nu dipaparinan ku Allah hayang dugi deui ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu nafsul mutmainnah teh aya di sadayana jelema. Ngan aya nu dibere apal ku Allah, aya nu dilalaworahkeun teu dibere apal ku Allah. Nauzubillah subhanallah. Wa man syauha min latifati sirri tempat bijilna nafsul mutmainnah teh ieu tina lelembutan rohani urang samudaya. Jadi sapali jalan jalmi rek dibere ngarti hatena ku Allah, jalan leumpang ka Allah teh kunumpakan nafsu mutmainnah. Sapali jalmi rek didugikeun deui ka Allah teh dihudangkeun heula nafsu mutmainnah. Sapali jalmi rek dipaparinan ku Allah ilmu anu sakitu mahalna ti Allah teh ya diharudangkeun digugahkeun nafsu mutmainnah dina hatena. Allati ra'at nu ningali ieu nafsu mutmainnah teh qiyamal haqqi kana jumenengna Allah. Katingali akbar Allah. Katingali af'al Allah Subhanahu wa taala. Bi haqqil yakin kalayan nyatana kayakinan. Sanes bobodohan yakin. Jadi ya lain yakin cek ilmu, sanes yakin cek bejati batur, tapi yakin kapenak dina hatena upeda dilusuran ilmu ku Allah dugikeun kanyaan nyaksi kana akbarna Allah Subhanahu wa taala. Tai wal ti nafsu mutmainnah bakal nyaksi kana akbar Allah. Leungit we nafsu mutmainnah dina mana? Nu katingali teh moal akbar Allah. Nu katingali teh kabisa sorangan, nu katingali makhluk nu bisa keunana ku Allah. Nu katingali teh urang jungkerang makhluk malahan naudzubillah. Fi kulli syai'in dina sakabeh perkara. Jadi sadayana perkara teh itu diatur ku Allah. Sadayana perkara teh tos aya rububiyahna Allah Subhanahu wa taala. Didinya perkara didinya apal Allah, didinya perkara didinya kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kawasana Allah teh sakitu cakepna. Derek teh caket kumaha kawasa Allah da dunyana ge sakieu rapat aja urang. Cekinten urang aya jarak jeung jag-jag. Dibere sehat jalmi, dibere kamuraan, dibere kasepuhan jalmi, dibere yuswa ku Allah teh aya jarak yuswa jeung maneh. Tah ngaran yuswa jag-jag jeung sehatna teh diatur ku Allah. Saatos dibere ku Allah jag-jag jeung sehat asa rapat kana hatena teh. Tapi nu ngaturna nu maparinan kabisa dina jag-jag jeung sehatna leungit. Panaannya tidak pada rapat didinya. Kusaking urusna Allah Subhanahu wa taala. Jag-jag katampi sehat ditampi ku urang tapi pangurusan Allah keur ngajag-jagkeun jeung nyehatkeun urang leungit. Mana
asa teu kahar kitu. Takun nafsul mutmainnah mah kapan atuh. Wa tarji'u jeung balik ya nafsul mutmainnah ila Allah ka Allah. Salamina nafsul mutmainnah mah hayang laleumpang teh ka Allah. Dugikeun ka saking hayang eta nafsul mutmainnah ngajakan kana hatena. Hate ge kabungah-bungah teh ku nafsul mutmainnah dugikeun ka ngajakan kana awakna sabeuleuh geujeurna. Matak teu heseueun jasad nu sakieu awana teh diangkatkeun ku Allah kana tempat nu aya ridona Allah Subhanahu wa taala. Ka masjid ya alhamdulillah nepi eunam teh saking ruhanina dihudangkeun ku Allah. Ya alhamdulillah kana naon perkara taat jeung ibadah teh dirugikeun ku Allah ku sapalina hudang ruhanina nu dikarsakeun ku Allah. Sebenarnya kana taat jeung ibadah mah lain hujasan sebenarnya. Loba jalmi teh nya jag-jag waringkas sehat ongkoh di paparinan dunya eukeut situasi nu sakieu halodona. Tapi borong masjid jauh masjid deukeut teu nepi. Pada sampean gempor henteu katanya. Tingali ngaringkuk henteu geuring teh jelema teh. Astagfirullah. Tapi jasadna mah disehatkeun ku Allah ngan hatena di keringan ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab sapalihna nafsul mutmainnah teu dihudangkeun ku Allah. Tadi mana nafsul mutmainnah teu dihudangkeun ku Allah moal barat jelema teh ka Allah. Fi kulli mudatin dina sakabeh mangsa wa ghairi puturin jeung teu eureun hayang balikna ka Allah. Jadi sahoyongna jasad kana dunya hate mah hoyong ka akhirat. Sahoyongna jasad kana dunya ruhani urang ge hayang ka Allah. Pan kana dunya teu bosan-bosan urang nya. Rek meunang rek teu meunang gitu. Malih rek katipu ge deudeuyeun kana dunya mah teh. Cik ari ka akhirat mah pan hatena mapai ka akhirat teh meuli hese. Sekalian dibejaan ku batur ge da urang mah moal dugi ka akhirat sakitu. Hatena teh. Padahal manehna teh calon maot di akhirateun. Jadi urang rek dicalikeun ku Allah engke di alam kubur, di alam barzah ku Allah. Disumpingkeun ka alam mahsyar ke ku Allah Subhanahu wa taala. Dugikeun ka urang bakal nyukang siratal mustaqim. Cek di dunia di bejaan majar teh urang moal nepi kana siratal mustaqim. Naudzubillah. Boro-boro jalmi nu soleh, jelema nu teu soleh ge didugikeun ku Allah sina nyarukang heula kitu. Ngan ari nu soleh mah salamet dina siratal mustaqim. Ta ari nu teu dibere soleh ku Allah jalmi ahli doraka mah karek salengkah dua lengkah geus digerbrusnya naudzubillah summa naudzubillah. Da teu hayangeun ka Allah. Wa tarji'u ila Allah fi kulli mudatin wa ghairi futurin teureun. Kumantengna nafsul mutmainnah hayang cakat jeung Allah. Wa kana jeung kabuktosan ta nafsul mutmainnah teh ta musahidatan lahu nu ngarasa caket jeung Allah. Nu ngarasa hadir Allah teh ku nafsul mutmainnah. Fi kulli waqtin dina sakabeh waktuna si jalmi nu dititipan ku Allah. Jadi waktu nu dititipan ku Allah ka urang samudayana ieu teh sing janten jalan hate urang musyahadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Tak tahlus bini mah urang dilebetkeun keneh kana sasi Maulid, sasi Rabiul Awal, sasi nu dilahirkeun hiji makhluk nu bakal nyelametkeun dunia akhirat nya tana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu sapali perjalanan anjeunna teh ngadugikeun hate jelema jeung ruhanina sina balik deui ka Allah Subhanahu wa taala. Ya mudah-mudahan urang lebet dina sasi Mu'adzam, sasi Rabiul Awal, sasi Maulid ieu. Matak di awalan
mulut pertama urang samudayana mingun kahiji dina sasi mulut urang biasa ngayakeun riyadhah ya ngamaliyahkeun sapalih jalan istighfar urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan lamun ngemot kitu mah teu cekak. Istighfar urang 100 uihan. Kangge ngaragrageun dosa 10 siki geus teu mampuheun. Geus komo macana diliwatan. Kuduna 100 uihan urang karek 20 geus-geusan deui. Naudzubillah. Janten minimal urang ngaos 100 istighfar teh 100 dosa teh kabayang. Da kang abdi mah loba dosa teh 1 juta dosa. Nuntut teh sugan 100 heula kabayang. Astagfirullah. Urang mah dosa ka Allah nu sakitu seueurna. Dosa ka ibu rama urang nu sakitu seueurna ya. Cigana 100 dosa teh urang dosa ka dulur oge geus beak sadayana. Nu kakolot macan kabayangkeun urang. Naudzubillah. Dosa jeung makhluk ya Allah ya Rabbi. Naudzubillah. Bari jeung jalan istighfar urang teh sabulan sakali 1/2 jam. Sabulan sakali teh. Ai dorakanna saumur-umur tiba heula. Astagfirullah. Mantap. Insyaallah paribasa beureunan 100 istighfar urang teh sugan dorakan napal dina curug urang teh dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. 100 uihan mah curug oge teh gede teuing sebenarnya. Jadi 100 istighfar urang teh cigana mah ku ngadelek urang ka batur kula dan soca urang ya tos cigana mah cekap sakitu geus alhamdulillah. Teu acan ngomongkeun baturna dina lambai teh. Teu acan nganyerikeun batur mah. Teu acan ngawadul ngabohong lambai urang. Kuluna teh jangan tambihan hitong 100. Bila teuing 100. Kok yang ditambah tapi ai judulna ngurangan. Naudzubillah. Kuduna mah 100 aja ditambih deui. Ya, sugan jadi 300. Pan urang dagang bati 50 ngapoe pan hayang ngambah we tuluy bati teh ngurangan meureut teh. Ari kana dagang hayang ngambah ai kana istighfar hayang ngurangan. Naudzubillah. Wa yaumin jeung unggal dinten teh nafsu mutmainnah mah hayang caket jeung Allah. Wa halin jeung tina sakabeh tingkah jelema. Tingkah ku Allah dipaparinan bunga, tingkah ku Allah dipaparinan kasenang dina hatena. Dipaparinan ku Allah malih kateraos manahna, kabingung jeung kasusah teh dijadikeun jalan nafsu mutmainnah mah wa tarji'u ilallah hayang balik ka Allah. Dan yang nyumpingkeun bungahna ge Allah. Tak wajib urang tina bungah teh kudu leumpang hatena kana tarbiyah Allah Subhanahu wa taala. Wa natijatuha jeung ari buahna itu nafsul mutmainnah teh eta yashhaduka wujudahu la adamaka wala wujudaka. Buahna tina jalmi nu dipaparinan nafsul mutmainnah ku Allah Subhanahu wa taala nyaksikeun nafsul mutmainnah ka anjeun teh wujudahu kana ayyana kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Nyaksikeun kana ayyana Allah. La adamaka teu aya eueuh anjeun teh wala wujudaka malih teu aya ayyana urang. Ayyana urang jeung eueuhna urang teh teu kasaksi ku nafsul mutmainnah. Da aya urang jeung teu aya urang teh sarua teh. Teu kieu namanya di mana aya urang batur bunga, eueuh urang batur teh sedih henteu. Da aya urang geuningan batur teh teu jadi sedih, teu jadi bunga. Di
di mana eueuh urang kadang-kadang batur teh nya bungaheun hatena teh. Jadi aya urang jeung teu aya urang teh jadi masalah keur jelema nu sae. Tempo-tempo jalmi teh aya nu keur teh mah urang aya bunga ngan urang eueuh sedih ieu mah soleh eta ngaranna. Jadi lamun jalmi seueur amalna taatna dipaparinan sae ku Allah. Sepuguh ilmu namanya dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala. Tiap nasihatna teh ngeunah teh asup kana hatena debungan bijil tina ilmuna Allah. Jadi di mana hadir eta jalmi bunga hatena. Dan di mana teu aya eta jalmi kadang-kadang sardi jelema. Tak kira-kira eta jalmi nu disaekeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan aya jalmi teh nu urang aya tapi batur teu bunga. Tapi di mana urang eueuh batur teh bararungah sadaya. Astagfirullah. Eta kira-kira meureun jalmi nu teu dipaparinan sae ku Allah Subhanahu wa taala. Jalmi nu tukang ngariweuhkeun kitu. Jadi ayana teh teu barungaheun batur malah sabalikna jadi sardi. Di mana manehna eueuh komo dibere maot ku Allah. Henteu we syukuran numpang geunya. Astagfirullah. Naudzubillah summa naudzubillah. Kuduna mah urang dipaparinan derajat nomor 1. Jadi aya urang batur bungaheun, teu aya urang batur teh sardiheun. Sok cobian ku urang di bumi. Lamun urang salami di bumi komo keur PPKM kieu mah loba di bumi leuy. Salami di bumi tanyakeun bojo urang teh bungaheun bingungeun. Pernah nanya teh. Ari nanya langsung mah teu nya ngan tina roman beungeutna cigana teh nu teu bunga. Astagfirullah. Gusti boro-boro teuing kusa RT-eun urang. Boro-boro teuing sa umat teu cacakan umat nu di imah ge datang urang di imah tuluy-tuluyan teu bunga malah jadi rudet. Tangan di mana urang teu aya we ini teu didamel bunga teu pamajikan. Alhamdulillah si rudet teh geus leungit. Astagfirullahaladzim ya Allah. Jadi di mana urang eueuh teh bojo teh teu merasa kehilangan. Malah merasa nanti merasa bunga kacidan. Tak ciri nanti mulai di imah teh sok digebrig-gebrig wae sina ini. Ada tukang hiji meakeun kejo datang di imah teh. Loba punta-penta sepuguh udud jeung kopi mah. Aing mere resiko 50.000, kumanehna 35. Eta salaki nu di dunia narudat ke di akhirat bakal dirudatkeun ku Allah. Naudzubillah summa naudzubillah. Batur mah aya teu aya teh sami batur. Numpak nafsu mutmainnah. Dina pesak aya 200.000, aya 500.000. Jeung dina pesak teu aya duit teh sami batur. Bungahna sami kitu teh. Urang pan gaduh we. Dina pesak teu pira. 20.000 geus bunga. Hiji waktos urang nyabak pesak teh eueuh duitan. Jemedu teh nya manyun eta. Geus robah eta ku eueuh duit teh eueuh ka bunga. Naudzubillah summa naudzubillah. Wa junuduha jeung ari baladna nafsul mutmainnah. Lamun urang teu kapangak wae teu karasa we nafsul mutmainnah sok tingali baladna we. Ya, piraku ai baladna mah teu katingali wae. Biasana rajana mah disumputkeun teh nu daratang teh baladna. Atawakkulu tawakal. Hatena teh tawakal, nafsul mutmainnah mawa kana hate teh sok loba tawakal ka Allah. Ieu tawakal teh nyangakeun sagala rupina ka Allah. Dagang urang dikeureuyeun, kasab urang dipidamel. Ngan keur dagang keur kasabna alhamdulillah manah nyangakeun Gusti rek sabaraha disangaan ku Gusti. Dalam ciri jelema nu tawakal mah meunang ari teh jadi teu raos hatena. Da memeh kasabna ge dibikeun ka Allah.
Jadi urang angkat jam 7 terus ditawakalkeun ka Allah. Mantak teu datang jam 8 rezeki jam 11 teu sumping teh teu jadi teu raos satena tenang da tawakal teh. Tapi ka jam 4 teu bere wae wal teu dibere wae. Anas tawakal geuning Allah teh. Eta berarti tawakalna teu jadi gitu. Tawakal nu diajar ka dieuna tawakal bobodohan teh naudzubillah summa naudzubillah. Matak nu tawakal mah najan 3 poe teu dibatian ku Allah ge alhamdulillah. Wal ibadatu jeung cirina baladna tina nafsu mutmainnah mah hayang loba ibadah ka Allah. Teulireun sagala rupina waktos nu disumpingkeun ku Allah. Nu janten eta waktos teh titipan ti Allah dijadikeun disulap ku manehanana kangge jalan nyaketan kana ridho jeung rahmat Allah Subhanahu wa taala. Teu aya ayeuna lolongkrang niat hate teu hayang ibadah. Keur dagang urang hayang ibadah, keur kasabna ibadah, geus puguh keur salatnya dipaparinan ngajina hayang jadi jalan ibadah. Malih nu sae mandugikeun ka kulem-kulem ge hayang jadi ibadah. Kumaha Kang kulem nu jadi ibadah. Cek paham abdi mah di mana sare di pengajian teh teu ibadah. Eta mah nu kabluk. Ya, tapi insyaallah mudah-mudahan sarena urang di bumi jeung kulemna urang di madrasah di tempat pengajian eta teh jauh bedana. Di imah mah di imah, madrasah mah di madrasah, mentak jauh beda. Astagfirullah. Tapi insyaallah najan urang keur dikulemkeun ku Allah, kacangat nunutan teh usocana teu dibere peureum ti beurangna jola pesare keur ngaji teh. Ngan hitunganna teu nanaon teh lamun sakali-sakali. Kayu unggal ngaji sare mah eta mah nya geus capek jelema teh tukang tumor. Naudzubillah summa naudzubillah. Mantak niatna kudu robah, urang niat rek ngaji, niat urang rek sare kitu teh. Dan sae mah kulemna ge ibadah. Tah nu ciri kulem ibadah diseepkeun keur beunrana teh ibadah kamu. Mata saking capek ibadah dupikeun ka kakuleman batur mah sare dihaja. Urang mah capek digawe lep peureum. Digaweuna teh jadi ibadah, peureumna teh jadi rahmat naudzubillah summa naudzubillah. Da urang mah ibadah mah can pernah nepikeun ka capek. Teu acan. Boro-boro salat na ngaji ge can capek. Teu capek mah nu ngadugikeunana nya. Ya Allah ya Rabbi bohlam 3 jam 2 jam cari cing manehna mah teu capek. Tah mata kana di kenoran sajam setengah teh sing ngarti meureun capek teh teh. Wal ibadah sadayana dijadikeun jalan ibadahnya ketan kana ridhona Allah Subhanahu wa taala. Wasyukru jeung baladna nafsul mutmainnah mah sok dipaparinan syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukur teh nyaksi si jalmi kana nikmat Allah ia yakin ti Allah. Eta syukuran. Jadi naon rupi nu dipaparinan ku Allah boro ayana teu ayana ge dijadikeun jalan syukuran kana naon rupi nu dipaparinkeun ku Allah. Jadi ulah boga sangki urang rek syukuran teh kudu loba heula gitu. Najan urang dipaparinan 10.000 ku Allah syukuran ka Allah gitu. Di urang mah syukuran teh pan di mana panenna teh lamun teh mah ya parena hade nepikeun ka teu aya hama kakara syukuran. Tapi lamun panenna saeutik urang mah alim syukuranana. Piraku cenah syukuran ke jeung tina ladang urang panenna dialitan ku Allah tuluy syukuran eta mah rada teu nyambung cenah. Jadi lamun dagang payu batina loba teh syukuran urang teh.
jadi jalan syukuran. Padahal lamun urang dagang teu payu komo aya nu nipu ge kudu syukuran teh. Syukur Gusti aya nu nipu, alhamdulillah. Ngahajakeun mah abdi mere ka nu nipu teh hese. Mudah-mudahan sing hajat meleg kemarin. Udah syukur urang. Tah syukuran teh nyaksi nya sapali rezeki urang nu dibawa ku batur eta teh lain rezeki urang, tapi rezeki ti Allah Subhanahu wa taala jang eta jelema gitu. Syukuran urang teh dina sapali rezeki nu leungit tapi nu ngalitan komo teu aya pisan. Urang katingali keneh nya sapali babagean ti Allah Subhanahu wa taala. Nu diarepkeun ku urang kenging 100.000, Allah ngalungsuran ka urang 25.000. Cek urang teh ka mana Gusti 75.000 deui teh. Maka jeung ka mana can dibere bae ku Allah nya. Dina najan rezeki urang nu sakitu alitna tapi eta jelema hatena dijadikeun jalan syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Antak duitna leutik teu eureun ka masjidna. Artosna dialitan ku Allah tapi alhamdulillah dikeureuyeukkeun kana jalan nu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Syukur teh kitu, syukur nikmat teh. Dan najan 1.000 ge teh nikmat ya Allah. Urang sumangat syukuran teh di mana loba syukuran. Di mana leutik mah urang mah mung syukuranana. Sedengkeun jampena urang ya hoyong ditambih-tambih nikmat ku Allah. Ngalangkungan sapalih pidawa Allah la in syakartum la azidannakum. Di mana anjeun pandai bersyukur ku kami ditambahan. Entak lamun teh mah bati 5.000 pek syukuran ka ke bakal ditambih-tambih ku Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Matak tanah can dipaparinan ku Allah, sawah teh can kabeuli ku urang, dunia can dititipan loba ku Allah. Nah urang teh kira syukuranana tuh. Maka ku dibere jag-jag wunggul ge itu jalan kana urang syukuran kana nikmat Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Warido jeung ridho si jalmi teh kana naon rupi takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi ridho teh harus nampi kana naon rupi nu paparinan ku Allah. Boro-boro bungahna najan paparinan susah ge ridho. Tak ku bisa narido teh sabab nafsul mutmainnah nyaksi ketetapan Allah di alam ajali. Tos dipaparinan kieu ku Allah sagala rupina. Jeung sapali deui nya janji urang dina manah samudayana teh raditu billahi robba. Ridho urang yen Allah teh nu ngurus ka urang samudayana. Jadi lamun jalmi nu geus dipaparinan makom ridho mah hatena dibere ridho ku Allah. Jadi kumaha Allah nyangakeun sadarupna. Jeung nu dipaparinkeun ku Allah ka urang teh teu boleh nampi wae hatena insyaallah. Jadi Senin parat nepikeun ka Sabtu teu dibere bunga ku Allah teh ridho wae. Matak baheula di Majalaya mah aya toko pangramena teh toko ridho. Ena mah leungit da teu ridho beureun. Toko ridho ayo meuli nawar seeutik itu mere. Jadi teu nyambung toko ridho teh mantak dileungitkeun jeung toko-tokona ku Allah. Astagfirullah. Pada ridho teh ieu pada malan manah urang samudayana nu kasenter ku nafsul mutmainnah. Batur tuang sae urang goreng sing ridho eta mah bagian batur. Batur usahana jalan urang teu sing ridho. Da urang teu ridho ge moal jadi robah. Pada mulang urang moal jadi robah dunia urang teh. Dipaparinan urang teh ka teu raos manah ku Allah. Gusti abdi mah teu ridho dibere wae ka nyeri. Sugan geus teu ridho teh jadi bunga pan teuing. Anger eta teh. Malah beuki terpuruk naudzubillah. Keur mah ku Allah dipaparinan sapalihna cocobi ti Allah. Tuluy hatena dicobi deui teu dibere ridho kana takdir Allah. Naudzubillah. Tanafsul mutmainnah mah di mana tos ditumpakan ku eta jelema insyaallah di kumaha-kumaha teh ridho ku Allah.
wal khaufu jeung dipaparinan sieun ku Allah balad nafsu mutmainnah mah seueur kasieun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sieun ayeuna urang dibisakeun ku Allah enjing sieun teu dibisakeun ku Allah. Ayeuna urang angkat ka masjid isuk sieun teu dibisakeun ku Allah. Ayeuna urang dibere jag-jag ku Allah kadang sieun urang dipana enjing sieun teu dipaparinan jag-jag ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tah kasieun eta teh kedah aya dina hate. Sieun urang ayeuna disehatkeun ku Allah isuk digeringan bari jeung geringa poho kana jalan leumpang ka Allah. Sapalih urang angkat ka madrasah neneangan ilmu teh ieu buktos hate urang sieun ya. Sieun teu aya ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Matak maksakeun sumping teh urang. Ulah sieun ku makhluk gitu. Geus cekak urang mapan sieun ku makhluk nya da tiba heula. Sieun dagang teu meunang bati. Sieun dagang eueuh nu meuli. Sieun dagang urang teh teu jadi jalan kangge ngabungahkeun hatena. Malih saking sieunna manah dugikeun ka dagang teh ditarekahan ku wirid, ku sholawat, ku jajampean supaya ieu dagang teh ngabungahkeun mayukeun gede batina cik mah. Tapi kasieun ka Allah mah teu diwirid teu dina naon. Nepikeun ka leungit sieun-sieun lagi. Oh kasieun sieun keneh ku dunya daripada sieun ku Allah. Tina teh model jelema teh sieun keneh ku juri daripada ku Allah. Teu salat teh sieun keneh ku juri teh daripada ku Allah. Naudzubillah summa naudzubillah. Warroja jeung ngarep-ngarep nafsu mutmainnah mah hayang cakatna kana rahmat jeung ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Teu boleh hatena teh hayang kabita wae kana perkara nu sae. Komo yuswa urang sakieu disarapuhkeun kana ku Allah. Rek naon deui nu dipilari ku urang atuh. Iwalti urang roja kana rahmat jeung ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah. Di mana ku Allah dicarikeun dina tempat nu sakieu saena teu kahalangan naon rupi kaawonan urang samudayana ku kersana Allah. Jadi kaawonan urang nu bijil tina dosa nu sakitu seueurna, nu sakitu alifna tapi teu ngahalangan Allah ngahadirkeun kana hate urang dina ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Teras roja rek beurang rek wengina urang ngarep-ngarep Gusti istiqomahkeun manah abdi jeung ruhani abdi hayang salamina milarian ridona Allah subhanahu wa ta'ala. Insyaallah. Amin ya Allah. Wa nafsur radiyah sareng saterasna nafsu nu aya dina awak urang samudayana teh nafsur radiyah. Teh ieu nafsur radiyah teh nafsu nu tos dipaparinan ridho teras. Rek dikumahakeun ku Allah ridho ieu jelema teh kitu. Tah teu acan ditumpakan ku nafsu mutmainnah jeung nafsu radiyah mah hese ridona teh. Ya rek ngaridokeun hate urang teh. Matak batur gaduh awon ge urang kadang-kadang hese ridho ngahampura ka batur. Batur ieu gaduh misalkeun sametan ka urang teh hese rek ngaridokeun teh. Urang gaduh salah jeung dulur teh rek ngaridokeun kasalahan batur dihampura ku urang samudayana. Malih dugikeun ka urang jeung nu di bumi jeung bojo urang teh hese ridona teh pan. Jadi tina artos nu dipasikeun ku urang ka bojo tina ladang kesang urang dohirna urang kasab ikhtiar eta rek dipasikeun teh make jeung teu pati ridho nya. Komo meunang 500 rek dibikeun 500 teh teu pati ridho. Cek hate goreng teh ganyel heula 50. Leutik teuing 100 subutkeun teh nyaho ieu nya gitu. Ka bojo sorangan teu ridho. Tapi aneh ka pamajikan batur ridho, bro. Astagfirullah. Dibawa jalan-jalan pamajikan batur. Pamajikan urang rek ngilu ke banter ridho urang. Cicing-cicing ngaganggu pisan rek digawe cenah kitu. Naudzubillah. Jadi
jadi sing ridho urang teh kana takdir Allah. Wa man saruha jeung ari tempat bijilna itu makom radiyah teh min latifati siri-siri tina lelembutanana rahasia-rahasia Allah. Ya, tina lelembutanana makom rahasia Allah Subhanahu wa taala. Hiya ari ngaran nafsu radiyah teh tatardo an kulli ma qaddarallah. Jalmi teh ridho tina sakabeh perkara nu nakdirkeun Allah. Jadi nu dimaksud ridho teh tina perkara nu ditakdirkeun balik deui ka Allah. Eta ngaran makom ridho. Ulah ieu urang dipaparinan ka teu raos ku Allah. Dipaparinan rezeki saeutik kumaha kang ridho ka masjid teu ka madrasah teu eta. Eta mah ridho dina lisan hungkul naudzubillah summa naudzubillah. Tardo an kulli ma qaddarallah. Ridho urang samudayana, ridho anjeun dina sakabeh perkara nu ditakdirkeun ku Allah. Mata tong ningal urang an kulli ma qadar tina sakabeh perkara teh nya urang kudu jadi jalan ridhona Allah. Lamun ningali ma qadar perkara nu ditakdirkeun urang teh kadang-kadang teu dugi. Lamun teu dituluykeun ma qadarullah. Da lolobana jalmi teh ningali ma qadar perkara nu ditakdirkeun. Tapi ieu perkara nu ditakdirkeun teh teu kapendak jalan leumpang ka Allah. Mata teu ma qadarullah. Mun aya jalmi nu teh mah goreng ka urang samudayana, teu katingali jelema malih karaos nyarekanana teh nepikeun karawin cepilna. Eta teh ma qadar perkara nu ditakdirkeun. Nu katampi poe ayeuna. Lamun keheul keneh hatena berarti teu nyambung ma qaddarullah. Tarek urang boro-boro teuing dibungahkeun ku batur, najan digorengan ku batur teu aya sakeprul kaawonan dina hate urang lamun tos yakin ieu takdir Allah. Lamun tos takdir Allah manaon jeung kudu dimasalahkeun. Teu kabagi rezeki dipanggil RT na Bangkur. RT kumaha gitu. Kunaon abdi nepikeun ka eueuh dina daftaran. Cek RT na pinter, da ieu mah di Lauhil Mahfuz. Pak RT abdi nanyakeun teh kitu, nanyakeun bagian abdi na mah jeung ka Lauhil Mahfuz teh. Padahal maksudna mah dituduhkeun jelema teh mun teu kabagian mah ieu teh tos takdir Allah. Lamun teu kabaca di dieu kudu buru-buru maca ka ditu. Deui maca ka dieu mah keuheul. Ya, lamun urang teh menyungkeun kopi kanu janten bojo, pohoeun teu digulaan. Pan kopi teh jadi teu ngeunah. Padahal bojo urang mah lempeng. Ya, cik mah pang ninyuhkeun kopi, hade kopi nu ditinjuh. Da urangna teu dituluykeun kopi dan gula henteu. Ai urang geus dibere kopi nyel kitu nanaon itu pabaligan pisan rumah tangga 20 tahun. Nyieun kopi kuat kapait kieu. Istrina pinter pan akan ngomong teh nyungkeun kopi. Pikir-pikir heueuh deui nya. Ngan maneh teh sing gidang ge aku akan ngadahar kopi hungkul. Tah model kitu. Jadi naon perkara nu katampi ku manehna boro-boro teuing nu amisna najan dibere kopi hungkul ge jang jalmi nu dibukakeun hatena ku Allah. Angke jeung jadi keuheul. Da babari lamun teh amanya urang dipasian ninyuh kopina hungkul eueuh gulaan. Lamun teh mah urang tersep tinggal banyurkeun ka handapna. Piceun kaluar tong jadi make jeung umak amok. Ke rumah urang ieu can dituang kopina teh hayo urang teh payun ka pamajikannya. Naudzubillah summa naudzubillah. Jadi panyakit kopi teh jual narok kana bibir. An kulli ma qaddarullah. Pek sing ridho kana naon perkara nu ditakdirkeun ku Allah. Jadi nu perkara nu ditakdirkeun ku Allah tiap menit, tiap waktos, ya, tiap dinten, tiap mingon, tiap
bulan tiap tahun eta sadayana perkara nu ditakdirkeun ku Allah. Urang tinggal maca di mana perkara nu diridhoan ku Allah pek simbunga, di mana urang dicalikeun dina perkara nu teu aya ridhona Allah buru-buru istighfar. Eta teh perkara teh ditakdirkeun ku Allah ngan teu aya ridhona Allah. Eta mah teh kenging ridho urang ya, diajakan maksiat ridho naudzubillah. Diajakan urang ninggalkeun salat komo ridho naudzubillah. Yakin akalna teh otakna teh bener keneh nya. Da cirina akal mukalaf aya teh urang tuang beuki keneh gitu. Mang kunaon teu salat? Udah abdi mah nyaksi teu salat teh takdir Allah. Imang tadi tuang teu alhamdulillah kopi geus udud geus tah berarti ngawadul. Jadi satungtung aya akal mukalaf mah wajib salat. Satungtung urang dipaparina nikmat keneh ku Allah wajib ngalaksanakeun parentah Allah nu mangrupi salat nu dipardukeun ku Allah Subhanahu wa taala. Paribasa leungit rezekina ge anyar salat mah kedah dilaksanakeun dabongan wajib kangge urang samudayana. Aya maqamur ridho tegasna mah maqam ridho. Tempat ridho hatena dibukakeun ku Allah nya didugikeun kana jalan nu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang rek diridhoan ku Allah teh pek tumpakan heula maqam ridho sing ridho kana takdir Allah. Bade dibeureumkeun ku Allah mangga, bade dihideungkeun ku Allah mangga. Ditambah yuswana ku Allah mangga. Nambah yuswa nyaletikan rezeki ku Allah teu naon-naon. Ya. Tong dimasalahkeun. Sebenarnya meleutik rezeki lain masalah. Nu jadi masalah mah urang mikiran wae eta rezeki leutik hayang gede eta masalah. Astagfirullah. Ari urang mah teu daman masalah padahal mah teu daman teu jadi masalah. Nu masalah urang mah ya dina geurigna teu nyaho ieu takdir Allah. Kang kunaon mending ngalamun wae teu keur loba masalah. Usaha teu payu nu di imah rudat wae. Ya Allah ya Rabbi duit leungit wae dikomo keur masaleutik aya leungit. Padahal sebenarnya itu mah teu jadi masalah. Menjadi masalah urang tina duit leungit teu nyaho jalan leumpang ka Allah. Ai maqamur ridho tegasna maqam ridho. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim adawu Allah Subhanahu wa taala. Kul wartoskeun ku anjeun Muhammad kullum min indillah. Sakabeh perkara teh min indillah tina mungguh Allah. Sadaya perkara teh tos dicatat ku Allah Subhanahu wa taala. Sakabeh perkara nu bakal sumping ka makhluk ya. Zaman ayeuna dugikeun ka kiamat eta teh tos aya aturan ti Allah Subhanahu wa taala. Urang hadir dina ieu tempat teh ya, nyalikeun salira urang jeung hate urang teh takdir Allah. Maka kudu bunga hate nu sanyanyan sujud syukur boroting urang keur balikna ayeuna ge hate urang teh kada sujud syukuran ka Allah. Gusti alhamdulillah dihadirkeun ku Allah. Sabab rek hadir sorangan mah teh hese. Ya kahalangan wae ku perkara nu ngahalangan ka urang samudaya. Tapi tos takdir Allah mah sadayana ge pasti bakal ditiasakeun ku Allah. Idan dina nalikana disebut tadi hiya ari ngaran nafsul mutmainnah, nafsul radiyah. Ro'at ningali nafsul radiyah ma alamal azali kana alam azali. Jadi nu katingali ku nafsul radiyah nafsul ridho ka Allah. Jadi sanes ningali dia hungkul tapi ningali ka ditu. Jadi lamun urang rezeki tah kusoca urang katingali leutik di paparinan 15.000 ku Allah katampi. Brai hatena jeung rohanina mapai ka ditu. Teu jadi teu raos hate. Ya, eta rek jamadud lambaina ge teu tulus sabab rohanina buru-buru ningali kana takdir Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh sakedetna tara batur ningali kana ya takdir Allah.
teu dililahkeun di. Matak lamun di alam ajali di Lauhil Mahfuz teu katingali, pek tingali urang dina keur aya dina alam insan ku Allah. Dina yuswa 4 bulan Allah parantos netepkeun rejeki jelema, Allah tos netepkeun cilakan eta jalmi, Allah tos nakdirkeun yuswana eta jelema, Allah tos takdirkeun hirup jeung maotna eta jelema. Pan kitu sanes dina 4 bulan urang keur mimiti dihirupan ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitu ruhani datang hadir kana rahim ibu urang, Allah nyiapkeun sagala rupina nu bakal tumerap kana salira urang teh dina dinten harita. Matak sok aya paribasa 4 bulanan teh kitu. Disambut ku urang ku ayat-ayat Al-Qur'anul Karim, alhamdulillah. Arieuna urang ieu ruhanina geus karolot kieu. Di mana sumping rezeki teh teu nyaksi ka dinya. Naudzubillah sunnah, naudzubillah. Matak di mana ruhani urang di alam dunia ayeuna geus kolot yuswana teu nyaksi kana takdir Allah. Eta sapali jalmi teu acan dicarikeun dina alam insan ku Allah. Ro'at ningali ieu nafsu radiyah teh alam ajali kana alam ajali alladzi anu fihi tetepna itu alam teh non qada umubro. Ketetapan Allah nutos ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi moal salah alam ajali, moal lepat qada mubromna Allah. Jadi lamun ayeuna alit di dieu teh di ditu ge leutik teh. Lamun urang kenging kabungah di dieu da ti ditu geus dibungahkeun ku Allah. Lamun urang meunang kakeheul di dunia dohir poe ayeuna da di ditu mah atos ribuan tahun ku Allah parantos ditetepkeun. Jadi lamun ningali paheula-heula mah heula keneh takdir Allah daripada nu bukti ayeuna. Nu itu takdir Allah, nu ieu takdir Allah. Da urang mah raraosan ieu takdir Allah nu ieu teh asa ayeuna. Pada sanes ayeuna. Ta ieu teh kabuktian nu zaman baheula. Jadi di zaman Lauhil Mahfuz teh jamaah dihadirkeun di Madrasah Al-Hikam. Eta nu dihadirkeun baheula teh moal make jeung aber-aberan hadir poe harita teh kitu. Alhamdulillah. Li annahu karna sanyana Allah Subhanahu wa taala eta qadir. Idhuwa karna sanyana Allah eta yusbitu natepkeun Allah fihi dina eta alam ajali teh umrahu kana umur jelema. Allah parantos netepkeun dina alam ajali kana yuswana jelema. Matak aya jalmi nu mora keneh dicabut ku Allah. Aya jalmi nu tos majeng sepuh dicangak ku Allah Subhanahu wa taala. Jalmi jag-jag waringkas teu pantes maot, boro-boro maot gering teu pantes dicabut ku Allah. Beuki teu pantes si urang teh. Sebab da tetanggaan bere gering nya kolot nya gering tuluy-tuluyan. Gusti da pantesna malain jelema eta, tapi tanu gering malahan. Naudzubillah. Cik urang mah pantes nu gering nu dicabut ku Allah teh. Tapi saur Allah mah pantes keneh anu jag-jag waringkas dicandak ku Allah Subhanahu wa taala. Naon nu disebat pantes teh eta takdirna Allah, kawasa Allah. Teu ulah nya gaduh dina mana urang pedah ngora keneh. Pedah urang jag-jag keneh sakieu, ya Allah ya Rabbi. Pedah urang loba sae keneh duniana dibabarikeun usahana asa pijauheun kana maot. Betul mah salengkah dia jadi ingat kana naon perkara nu ngadeukeutkeun kana maot ka Allah Subhanahu wa taala. Keur didamelna sing ingat kana maot, keur ngajina sing ingat kana maot, keur salatna ge jalmi nu sae mah najan dina salat komo sok aya ingat kana maot. Sok aya emut dina hate kana maot teh. Sekalian ingat ditempas-tempas ku urang. Lolobana mah hoyong ingat urang teh kana pibatir. Batin nu bakal ditinggalkeun ku urang samudaya. Nu aya ingat boro-boro dina
urang keur kasabna kadang dina keur salatna ge ya hate buleud ingatna teh ka sawah bari sawah nu bakal ditinggalkeun ku urang samudaya. Urang ye keur di alam dunya na dibere jag-jag nu diingetan ku urang teh dunya we dunya. Bari boro keur ingetna ya keur nu hasil dunya na ditinggalkeun. Urang mah hayang sawah 200 tumak teh karek inget hungkul. Karek ngajam gitu. Duh lamun boga sawah 200 tumak. Kadengieun ku babaturanna atos aya sawah kan heuh mah ngajam hungkul. Boro-boro nu ngajam atuh batur nu ribuan tumak ge maot mah teu mawa tanah-tanah aja. Aya urang eueuh dunyana hayu ngabayangkeun nu eueuh. Jadi capek hirupna teh da asupna ka alam eueuh itu naudzubillah summa naudzubillah. Idh huwa yusbitu fihi umrahu karena sanyana Allah Subhanahu wa taala parantos netepkeun dina alam ajali teh umrahu kana umurna jelema. Tak manfaatkeun umur urang samudaya. Ya jantenkeun umur ayeuna anu paparingan ku Allah. Ya diniatan dina hate yang milarian kana ridho Allah Subhanahu wa taala. Tong dugikeun ka dilalaworakeun deui yuswa urang nu baheula. Ya puluh-puluh tahun pan urang teh dihilapkeun kana parentah Allah. Dihilapkeun kana rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dihilapkeun ku urang gitu. Ya kana ridona Allah malah digedean kana maksiat naudzubillah. Diseueuran urang mah digudangan awak nu leutik tapi gudang maksiat nu panggedena. Uyuhan teu katidihan ku doraka ngeun naudzubillah summa naudzubillah. Tama teh urang cantang tos saminggu deui, 2 minggu deui. Ajengan tong ngabahas maot sedih abdi keur ngeueuh duit gitu. Udah ngabahas duit moal aya geus tama teh urang kudu ngabahas perkara nu bisa menyedihkeun kana hati. Da abdi mah ku dagang teu payu ge tos sedih, komo lamun nerangkeun maot keun bae da teu diterangkeun dina keur dagang mah nya. Ieu keur dagang urang boro meunang batinna, keur sedihna ge tara inget ka maot. Sugan-sugan atuh urang ge keur ngaji mah hadir ya sabada ningali dosa teh. Jadi sababiah urang ningali kana pimaoteun urang samudayana insyaallah. Karena urang tuntungan mudah-mudahan urang nu hadir teu hadir sing diparanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa amaluhu jeung Allah wa amalahu jeung Allah netepkeun kana amal jalmi. Pagawean urang teh tos ditetepkeun ku Allah. Amal dohir, amal batin disami. Perkara dunia, perkara akhirat tos ditetepkeun ku Allah. Mantak Rasulullah dina amal nanya pada melan anjeunna nu ngaran akhirat. Jadi pada melan akhirat kanjeng Rasul dugikeun kasampeana bareuh teh debongan tos ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang mah gaduh sampean meninjing cat wae hese wae ka masjid teh nya. Padahal da bareuh moal urang insyaallah. Tah, kulantaran amal urang disaeutikkeun ku Allah mata di dunia teh pati loba gitu. Tadi mana amal urang sakedik teh kudu nama janten jalan ngemutan ka urang. Sangemut urang di mana keur usaha teu maju-maju dagang eueuh wae nu meuli loba nu meuli ge eueuh batinna. Diemutan sakapungus dinaon gitu. Make jeung dagang abdi menikeun ka sakieu awonna naudzubillah. Abdi teh dosa naon Gusti kadang nanya kitu leuy. Loba nu ngahina, loba nu mitnah, saking terpuruk jelema naroskeun Gusti nah ieu teh dosa abdi nu mana gitu. Abdi teh dosa naon pernah ngalaksanakeun. Cek Allah mah gampang atuh. Maneh nu migawena, na maneh poho kana dosa maneh gitu. Kami manajan apa ge moal dibejakeun ka maneh sabab maneh supaya mikir. Urang boro-boro teuing ayeuna. Ya ngemut kadang naros kana sapalih kadoipan urang di Gusti dosa naon. Tong make dosa naon? Loba dosa kitu geus. Jadi kadang jalmi teh nyariosna teh sok-sok teu boga dosa.
dagang teu payung Gusti teh dosa naon abdi teh. Urang dipaparinan teu daman Gusti naon abdi dosa ka Gusti teh dosa naon abdi teh. Da abdi teh poho ieu teh kana dosa begitu. Aku kudu diwartosan ku Allah nya. Mantak Allah mere geuring ge teh wartos ti Allah. Mudah-mudahan model teu daman dipaparinan rezeki alitna teu dibere rezekina ku Allah sing jalan urang ngemut deui kana nya perkara nu aya ridona Allah Subhanahu wa taala. Wa rizqahu jeung Allah parantos netepkeun kana rezeki jelema. Moal pahili rezekina. Mendak sapali keterangan wa annama huwa liyasilu ilayya. Jeung sanyana lamun tama rezeki nya nu bukti rezeki kami abdi yasilu ilayya bakal nepi ka rezeki teh ka abdi gitu. Mantak najan ditungguan kurang 2 jam 3 jam tapi teh mah teu dongkap ka urang. Eta teh lain rezeki urang samudayana. Urang mah kadang boro-boro tinu ditungguan ningali rezeki batur ge urang mah asan urang. Kulantaran teh mah asan urang mantak dina hatena teh sirik ka batur. Dibejakeun ka Allah Gusti naha ari abdi ngaduan tuluy-tuluyan teh dibere ari si itu ayo we merena ka ditu. Katingali tara salat, katingali tara ibadah tapi rezekina loba. Dalam mah teu pahiri-hiri masihan rezeki teh lamun teh mah katampi rezeki nu urang bakal sumping. Kitu bab rezeki mah. Lamun ieu perkara teu sumping ka urang lain bagean urang. Eta ubar kana manah urang supaya tiasa nampi kana takdir Allah Subhanahu wa taala. Contoh keur dagang teh yen meuli ka batur. Kuheul pan urang teh lain. Kunaon atuh make jeung teu nepi ka urang. Cek urang teh. Padahal urang teh leuwih alus dagangan teh ti batur. Nya iku Allah sina meuli ka ditu ulah meuli ka urang. Urang menjadi masalahnya. Naudzubillah summa naudzubillah. Janten rezeki mah tos diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Rezeki mah tos ditetepkeun ku Allah moal pahiri-hiri. Rezeki mah moal make jeung pagentos. Urang asa rezeki batur teh nu urang nya asa nu urang rezeki ayeuna teh asa lain urang. Eta nu dipaparinan riweuh hatena. Repot teh hate teh tuluy mikiran rezeki lain nu urang nu batur nu dipikiran teh naudzubillah. Urang mah dipapantes sungkul, dipapantes sungkul. Contoh lamun teh nya contoh alit ya. Aya suami istri ari istrina geulis pamaya salakina goreng. Hanya kalanya teh namun pantesna mah jeung urang cek gitu. Jadi kalau teh manteskeun jeung salakina nu goreng. Urang dipantes-pantes eta nu geulis iraha nulisanana da pantesna mah jeung urang. Tempo dihadirkeun ku Allah nya itu atosan hadir jeung urang beuki teu pantes. Ya urang enggak pantes-pantes teh ku urang. Pada sidik nu perkara nu teu dibikeun ku Allah teh eta teh perkara nu teu pantes kami urang samudayana. Allah mapalinan perkara nu ayeuna katampi ku urang eta teh perkara nu pangsaena kami urang. Mantak sahese-hesena hate wayahna kudu diajar nganggap takdir Allah teh pangsaena kami urang samudayana. Wa hayatuhu jeung Allah parantos netepkeun hirupna eta jelema. Di kampung mana dicarikeun ku Allah keur salami hirupna meunang bungah jeung susahna parantos ku Allah diaturna tinggal nampi hungkul urang. Mantak ayeuna 2 tahun hampir urang dipaparinan panyawatnya ngagenjleungkeun alam dunya teh teh tos ti dituna geus dibere ku Allah. Urang alhamdulillah sadayana nu disalametkeun dipaparinan jag-jag nya dijagi tina eta panyawat alhamdulillah. Wa mautuhu jeung mautna si jelema tos ditetepkeun ku Allah di alam ajal itu. Jadi hirup jelema maut jalmi teh tos ditetepkeun ku Allah. Jadi sanes jelema hungkul kabeh makhluk atos. Urang ngukut manuk karek dibeuli saminggu paeh we. Manuk teh nya pada urang parab naon cenah gitu. Itu padahal marek dijual
manuk teh isukan teh malah geus aya nu nawar mun meser urang 1 juta geus aya nu nawar teh 1.300.000 ngan peda rek dianterkeun na isuk leutik apa nan datang malaikat ijro ieu nyambut manuk nu leutik nyawana nya keueuh panun hanas teu dijual da ku Allah di dituna ieu peuting harita dicabut tetulus teh transaksi dina urang keur dibere dagangna ku Allah. Alhamdulillah urang dipaparinan nukut hayam ku Allah ya. Tuluy ya saatosna direjekian ku Allah hayam 2 siki mah mulus lah hayam ngarilayan nepikeun ka 20 datang we lupae kabehanana anas dihitung-hitung kurang lamun 20 ya taruh 15 siki hayamna dikalikeun 50 mah payu teh ya cik 50 kali 15 geus sabarahaeun pan sidiknya sidik kumanehna ngan malaikat ijro ieu nyabut hayam teh sidik teh ngaranna teu kacirieu wallah nu langkung terang kana kamanfaatan urang samudaya janten hayatuhu mautuhu tos ditetepan ku Allah wa yajuju jeung wenang insyaallah Allah ayyamhu ma fi qada'i mubram wenang keur Allah mah yen ngahapus perkara nu atos aya dina qada mubram ketetapan nu parantos ditetepkeun ku Allah lamun teh mah lamun ieu mah nya ngaranna ngalamun ieu jalmi teh diripuhkeun ku Allah dina dunia tah kawenangan Allah kangge ngahapus eta jelema dina hirupna teh teu dibere ripuh dibeungarkeun ku Allah tah keur Allah mah wenang tapi ai keur urang mah kade dukikeun nepikeun ka tiasa urang ngahapus kana takdir Allah teu tiasa dugikeun ka boga itikat jelema udah urang bisa ngarobah takdir teh kitu malih eta nu teu bisa dirobah mah takdir ari nasib mah bisa dirobah ku urang teh padahal takdir jeung nasib teh sarua teh maneh mau diripuh wae hirup teh cik robah nasib teh cenah kitu gabungan pan saur Allah na Al-Qur'an Allah moal ngarobah hiji kaum lamun teh mah kaum eta teu robah jadi raraosan teh robahna takdir Allah teh ku robahna urang padahal emutaneun heula ku urang gitu Allah moal ngarobah hiji kaum lamun eta kaum teu robah tah padahal robahna eta kaum teh usaha pan ku Allah lain nah kitu eta keur dagangna teh kusaha dibisakeunana ku Allah keur bisnisna teh ditiasakeun ku Allah keur eta jalmi ngemutna kana dagangan teh dibisakeun ku Allah mantak makhumna mah Allah moal ngarobah hiji kaum lamun teu ku Allah dirobah mun teu ditakdirkeun ku Allah dirobah ngan lamun katingali urang ngarobahna rarasaan urang nu bisa ngarobah takdir Allah mun jelema bisa ngarobah takdir Allah cigana eueuh nu ripuh nya moal aya barang sakti ayo we robah urang gitu kira-kira urang tiasa ngarobah takdir Allah oh insyaallah nepikeun ka urang dibere kiamat ge moal tiasa ngarobah takdir Allah Subhanahu wa taala ngan kecuali dirobihna ku Allah Subhanahu wa taala wa yajuju Allah ayyamhu ma fi qada'i mubram li'annahu karna sanyana Allah taqdirun kawasa manawi Allah tiasa ngarobah ngahapus qada mubram nutos ditetepkeun ku Allah sabab Allah mah kawasa da urang mah teu bisa panen teu aya katiasa nah ku teu aya katiasa urang ulah boga angkenan urang nepikeun katiasa ngarobah takdir Allah cik robah atuh takdir teh cik robah nasib teh insyaallah ya lamun anjeun je modalna saeutik robah ena mesti getol digawena engke ngarobaan Allah ngarijieunana ka urang padahal manehna robah teh sidik wa Allah nu tadina dagangna teh sakedik modalna 50 tuluy dibere deui nya sapali urang tumatamu tak tenapi pamasian ti batur dipaparinan 500.000 jalan ya usahana nepikeun ka penak jeung jelema nu ngomongkeunna teh oh bener alhamdulillah ai dirobah mah geuning nasib teh jadi rada ngeunah cenah
nu dirobah mah sanes nasibna, nu dirobah mah lain takdirna, nu kudu dirobah mah ya itikad urangna. Urang mah dunia hayang robah, ari itikad teu robah-robah gitu. Ieu lamun teh mah urang nyepengan artos alit hayang robah jadi duit gede gitu. Tapi ya dina itikad urang artos alitnya teu robah, duit gede teu robah. Kumaha teu robahna teh urang artos alit ieu tina ladang dagangan dibere gede rezekina ku Allah. Sami tina ladang kesang, tina ladang kabisa otakna nepikeun ka buleud ieu datang rezeki nu gede teh tina ladang dagang abdi. Naudzubillah summa naudzubillah. Tah ayeuna antawis robah rezeki jeung robah itikad halus mana? Halus itikad. Ayeuna urang dagang di paparinan ku Allah hampir 500.000 batina tapi itikad teh tina ladang dagang teu robah teh itikadna. Aya jelema unggal dinten teh dibere teh 40.000 we ku Allah. Ngan itikadna yakin 40.000 teh ieu teh takdir Allah. Bener 40.000 duitna tapi ageung hatena di simutan ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Gede batina mah 500 ngan eta hatena teu dibere ku Allah jalan leumpang ka Allah. Mantap gedena teh teu barokah gitu. Umal bisnisna teh gancang 2 juta wae mah. Beakna ge gancang da duitna ge teu barokahnya. Dituang ku urang ku keluarga salat henteu ngaji henteu eta rezeki loba tapi teu barokah. Urang mah hoyong teh rezeki loba anu barokah aya ridona Allah Subhanahu wa taala. Mantap lamun teh anu dipiwarang milih urang. Nah hayang rezeki loba bari teu barokah, tapi rezeki dibere ku Allah leutik tapi barokah. Cik milih nu mana urang? Pan urang milihna teh nu ageung sareng barokah. Pinter otakna teh cerdasnya. Giliran milih dunia mah kitu. Matak Allah mah parinan alit heula rezekina. Ulah mungkin jeung ngabayang hayang loba. Ya, lamun urang milih mah tatu antawis 1.000 jeung 2 juta teh milih nu 2 juta. Sementawis dina leungeunna teh aya 1.000. Matak tong hayang milih 2 juta nu eueuh nu 1.000 we heula ngan jadikeun jalan urang kangge nyaksi kana takdir Allah. Sakedik-sakedik gitu teh. Leleumpangan hate urang samudayana. Tah pangarep meureunna dina manahnya dina bab kaduniaan mudah-mudahan. Mudah-mudahan lamun teh mah Allah nakdirkeun ka urang rezeki teh alitnya di dituna insyaallah mudah-mudahan 2021 tungtung ieu teh urang sing dijembarkeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dina urang keur seueurna rezeki sing diistiqomahkeun milarian ridhona Allah Subhanahu wa taala. Rezeki nu pasian ku Allah sing dibarokahkeun dunya, dugikeun kaparat ka akhirat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Matak teulir yang urang keur dina milarian ilmu hakikat, ilmu tauhid, jeung niatan hate urang sing yakin ka Allah. Ulah dugikeun ka urang boga rasa ieu dunia teh bakal leungit. Jadi najan dunia dileungitkeun ku ilmu, tapi urang teh ulah nepikeun ka terpuruk. Kang teu ngaji deui mau ngabahasna ngaleungitkeun wae dunia. Ngabahasna teh ajengan teh akhirat we hayu apal Allah gitu. Jadi sieun dunia abdi anu 2 tumak teh hayu jadi leungit. Padahal leungitna itu lain leungit yang ka madrasah, leungitna teh ku kabutuh manehna keneh. Insyaallah can pernah yang 1 tumak nepikeun ka mere ka madrasahnya. Teu acan. Salami ngaos ka Majalaya abdi seep 10 tumak. Bener ngomong nama ditaruh eta nu 10 tumak teh di ka madrasahkeun di ka masjidkeun atanapi dianyuk ku ajengan. Sanes ieu mah hutang abdi we tina ladang kasab abdi nepikeun ka ngajual tanah 10 tumak. Atuh ulah dibawa kana ngaji atuh maneh mah 10 tumak ngajual jang beuteung maneh. Dan ngaji teu ngaji ge nya urang ibadah teu ibadah ge aya kabutuhan sorangan mah pasti tah mah.
ieu mah pedah ngajual tanah teh sabadah ngaji. Jadi ditempuhkeun tuh ngaji kasukan gelang teh tanah laleungitan kabeh. Astagfirullah, naudzubillah, summa naudzubillah. Nu dimaksud leungit teh ku itikad hate urang. Ulah nepikeun ka urang gaduh itikad hate ka makhluk. Ngaleungitkeun makhluk teh lain ngaleungitkeun jeung dohir-dohir. Ngan wungkul ngateu ayakeun dina itikad hate urang. Lah kitu urang sanggup nya hirup urang 20 tahun hayo mamanggul dunia, naudzubillah, summa naudzubillah. Nah kira-kira urang sanggup ieu hate urang di mana bade dimaotan ku Allah dunia napal wae dina hatena. Tubuh diperot ku malaikat Ijroil teh berat atunya. Sebab ruhani urangna ingat kana dunia. Saitungan ingat kana dunia, sakaratul mautna insyaallah dililahkeun ku Allah. Dinyarikeun naudzubillah. Jadi rek nyoplokkeun ruhani Allah teh. Allah bade nyoplokkeun ngalangkungan malaikat Ijroil ruhani rek dicana. Dia rohani melong kana sawah, rohani melong kana dunia. Mantak saitungan jalmi ingatna ka makhluk teh eta saitungan nyerina urang keur di sakaratul maut kedua. Naudzubillah. Karaos ku urang eta. Boro-boro urang mah sakaratul maut. Urang gaduh 100.000 ti bumi angkat ka pasar murag. Jadi hate moal. Sok aya nyeri mun leungit 100.000. Nyeri da teh. Tah nyerina urang teh ku 100.000. Komo lamun urang dipaparinan 20 juta ku Allah. Tuluy dileungitkeun ku Allah teh. Nyerina teh ya saitungan 20 juta. Adak saur sapali kitab hikam. Sakur-sakur perkara nu ngabungahkeun ka anjeun teh eta perkara teh tangtos bakal saukuran jeung nu bakal nyedihkeun ka anjeun. Ya lamun urang bungahna 100.000 di mana leungit teh 100.000 teh sedihna teh 100.000. Matak lamun teh mah duit urang 5.000 bungahna teh saeutik da leutik duitna. Di mana leungitna teh teu ceurik teuing sabab 5.000 perak. Da urang hayang teh bati gede di mana leungitna sedih teh. Entong matak ya urang mah aneh nya lamun ka geria mawa 2 juta mun ka masjid ka madrasah mawana teh 5.000 supaya leungitna teh henteu sedih teuing. Mawa 5.000 teu bungah di mana leungitna teh teu sedih. Ya Allah ya. Ya urang mah ku Allah teh alhamdulillah. Jadi ku Allah dipaparinan ya perkara rezeki teh supaya baringah teh. Sawah teh can kapeser. Cik ai sawah can kapeser urang aya bunga ku sawah teh. Moal di mana leungitna urang bakal sedih moal. Moal leungit teh sawahna ge eueuh nya. Astagfirullah, urang mah dibere teu boga sawah teh munikeun ngapulang. Teu ngeunah, astagfirullah. Padahal Allah maparinan teu boga sawah teh Allah rek ngabungahkeun ka urang. Urang rezeki dialitan ku Allah teh itu skenario Allah teh supaya urang teu sedih teuing ku dunia. Mantak dunyana dialitan ku Allah. Tasa hitungan dunia leutik bungahna ge leutik tangtos bunga nu leutik teh saukuran ke di mana eta dunia leutik. Nu dileungitkeun ku Allah kasedih urang ge bakal nyakedikan insyaallah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Eta ku dunia mah tong sedih teuing. Kuduna ge dunia nu sedih ka urang. Jadi lamun sawah teu digarap ku urang teu sedih. Dia lamun teh mah dunia teu dipilarian ku urang teh sedih gitu. Urang mah mun teu neangan dunia sedih, urang nu sedih nanti, sedih ku dunia. Naudzubillah. Li'annahu qadirun sabab sanyana Allah eta qadirun kawasa wa junuduha jeung ari balad-baladna nafsu radiyah eta ajuhdu tapah hatena tina dunia. Di dunia nama aya ngan hate teu cumantel kana dunia. Jadi henteu juhud-juhud teu ninggalkeun sagala rupana teu wawuh kana dunia, dijauhan duniana cicing di leuweung, tapi di leuweungna hayang loba dunia niatna euy saroba keneh. Lain juhud.
Wal ikhlasu jeung ikhlas jelema teh. Ikhlas karena Allah. Dohir tina ikhlas karena Allah, af'alna af'al Allah, asma Allah, sifat nage dohir sadayana disangakeun kana kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Wal wara'u jeung waro teh api. Api ke ngapikan. Jadi waro teh sapalih ceuk dohir mah di mana-mana perkara nu rek sumping ka urang kana patuangan teh diapikan. Contoh lamun teh mau urang rek dipaparinan ku Allah rezeki model gaduh nya tuangan nau begitu. Nu waroma nu apik lamun teh mah hayam teh hayam da diabur atawa henteu cenah. Da alimun hayam nu diabur mah sabab sok macokan pare batur. Jadi hayam teh maling gitu teh. Maling dahareun. Tak nu dituang ku manehna teh hayam nu dikukut teh ku manehna gitu teh. Kadang-kadang nu dikukutna apik. Padahal waro nu salarasna mah lain kadinya wungkul, waro nu salarasna di mana urang keur dagang sok apikan ku urang saha nu ngarejekian begitu. Cik kira-kira cek hati teh dagangan atau napi Allah. Pabetot-betot pan hampir 50% ya karena dagangan ongko itika deka Allah ongko. Teta jelema nu teu waro teu apik. Nu apik mah najan urang keur dagang dibere bati ku Allah tapi hate yakin itika ieu nu ngadatangkeun bati dina dagang teh ngan wungkul takdir Allah Subhanahu wa taala. Eta waro teh. Lain bahas nauknya. Waro teh ka mana disinyan hade teh waro teh apik teh namina. Lamun aya tinggalian nu alim teh urang yen teu aya ridona Allah buru-buru peureum teh gitu. Eta nu waro. Wariyadatu sareng riyadhah. Belajar nafsu, ngabelajarkeun nafsu, nu tadina nafsu alim teh diajar urang samudayana. Ya, sementawis 1 bulan sekali dina sasi awal ya, awal hijriah ya, sasi awal dina bulan hijriah teh ya, dilaksanakeun riyadhah belajar nafsu. Karaos pan urang 100 uihan ge teh istighfar teh tos berat. Padahal di emot-emot mah urang ngalaksanakeun dorakan ge teu berat ieu teh. Ngabohong ka batur lambai sugan beurateun henteu. Aya 70 jelema nu kanyarian hatena berat henteu lambai teh henteu. Nyarekan ka bojona nepikeun kalaklak dasar, capetang ge teu berat teh. Hiji waktos riyadhohan urang. Sok istighfaran sadayana nu bijil tina lambai. Eta istighfar 2 kali geus berat. Astagfirullah. Istighfar dugikeun ka 50 kali teh urang tos ngarasa berat lambai itu. Padahal ngarasa berat urang dina amal emutan urang keur dina doraka ge teu kacida beratna. Hampang himping. Naudzubillah summa naudzubillah. Tak kuduna dibarikeun ku urang. Dina perkara nu aya ridona Allah ngaran taat jeung ibadah urang sing hampang, dina doraka urang sing berat. Jadi maksud berat teh lain loba dorakana nya. Urang mun teh mah rek awon teh berat kana sampean teh nepi sugan insyaallah. Mun urang rek nyarekan batur teh teh lambai teh berat teu bisa ngomong. Alhamdulillah. Kitu mah hampang capetan wah nepikeun kalaklak dasar bijil bahasa nu garoreng naudzubillah summa naudzubillah. Tak riyadhohan urang. Ya, betah ayeuna nafsu nu nempel kana sampean teh angkat-angkatan kana perkara nu teu aya ridona Allah. Gentosan yang masih betah hate teu betah ge diajar. Sampean urang leumpang kana perkara nu aya ridona Allah, pek najan berat ge keurieurkeun insyaallah ke bakal dihampangkeun ku Allah. Wasidqu jeung bener si jalmi teh fil wa'di dina janji. Sapalih balad nafsu radiyah teh bener dina janjina imam Allah awil khalqi pada uga sarta Allah atanapi urang jeung makhluk. Dijagi laras teh omonganna teh. Tapi lamun urang gaduh janji naon perkara ya. Ya ulah asal ditejadikeun ku urang. Ya insyaallah kang lah mingon payun siap. Tempo mingon payun eueuh manehna ngabejaan henteu teh ngajarikeun batur.
Jadi sakumaha awona pada mulan urang, sakumaha urang tetiasana kedah yang ngabaran insyaallah. Eta janji jeung makhluk teh. Mun urang janji mingun hareup teu tulus cik kabaran ku urang samemehna. Ya, atanapi teu dugikeun ka dikabaran ku urang dina hiji waktos pena teh buru-buru urang nyungkeun hampuranya insyaallah. Duh hapunten tayuna bade sumping tapi teu tulus gitu. Da jalaran naon alasan pinter teh. Ieu mau ngajanji kedebul wae jeung jelema teh nya. Wa imma ma Allah komo sada Allah. Janji urang rek salat ditakoan mastakat tiba heula teh janji urang rek sujud dia teh dina salat. Dipaparinan soca urang ku Allah teh janji urang rek ningali Quran rek ningali kitab. Inu katingali urang lain Quran lain kitab panan. Kakuhul kahoream kangedul urang naudzubillah summa naudzubillah. Allah masian kuping urang teh sebenarnya napalkeun cepil ka urang teh jangan ngadangu elmuna Allah teh. Urang nu pasea pangeulan kadenge kana cepil. Padahal cepil urang matak disunatkeun di mana murang kali borojol teh diadanan ku bapana. Jadi nu maksud mah di adanan lain di edanan lain. Astagfirullah, naudzubillah, summa naudzubillah. Jadi cepil nu katuhu pek adanan ku bapana, cepil nu kencana pek omatan. Eta budak karek borojol ge tos ngadangu adan jeung qomat. Ari urang nu umur 40 tahun ngadenge adan henteu, ngadenge qomat henteu nya teu asup ka masjid. Kadang urang qomatna teu kadangu adan kadangu tapi teu nepi sarua ka masjid. Kang abdi mah alhamdulillah adan kadangu qomat kadangu. Init ka masjid nya tah henteu abdi mah sarua jeung nu bongeng gitu. Jadi niti teu kadangu adan teu kadenge qomat. Naudzubillah. Matak lamun urang keur borojol di adanan di qomatan komo geus kolot mah jadi tukang adan, tukang qomat kitu maksudna. Awil khalqiyah tanapi jeung makhluk wa nafsul mardiyah jeung saterasna nafsul mardiyah wallahu a'lam. Jadi ngaos karek dua nafsul mutmainnah sareng nafsul radiyah gitu terus jam 11 langkung 10. Alhamdulillah. Keun beuki lila beuki bade ganjaran nanti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan sabada urang bersihan lambai urang ku istighfar nu sakedikna. Ya, sok sanajan sakedik insyaallah mudah-mudahan sing janten jalan kangge urang bersih hate urang samudaya insyaallah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Naon rupi nu kadangu ku cepil urang sing nyangkrung kana cepilna asup kana hatena sing janten jalan buku ka hate sing diistiqomahkeun dina milarian ilmu nu aya ridho sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi